Tuntut
wajah epon sokomo direkayasa. Sakitu hidup dages waktu na hidup teh bakal dipinahkan tina alam lalagasan karena alam rimitan ka putri Astina kakasih Dewi Lesmining Puri panjang lebar nama nyangakeun pangresa nyangakeun ceceng ceng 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 dangukeun dangukeun ku hidup Kasep Maulah nun iya Bagja cu Dek mere madu Kolot kadia telain dek mere racun Dau Sabab lamun cek bahasa ayeuna mah meureun prospek na hebat Cerah masa depan Cerah Masa depan Sabab didenge-denge tiba heula ti mimiti Buri Panawa jeung Kurawa ngan bentrok we jeung bentrok. Paribasana Pandawa Kurawa ti leuleutik siliarah pati ti lelemut siliarah umur ti bubudak siliarah nyawa. Bawa pisan ka akuran sedengkeun curug jelema curug batur ka saha menggona ka eyang murid saha teteh Pandawa murid saha teteh Kurawangan para sea jeung para sea pan muridorna saha nu goreng tah pajarkeun teh naha guruna teu bisa mereskeun atawa ngaha jadi adu-adukeun namun hati kasapu nunjukkeun tah ka dieu mengkona anu goreng mangga sungguh tapi da eta mah ti jelema nu ngewa da eta resep mah sabab ieu teh dunya dunya teh dua papasangan kulon wetan kidul kaler borang peuting lodong hiji poek salah naon poek caang salah bener awewe lalaki satiap-tiap ka jelema aya nu mikaresep teu anggang ti mika ngewa tuh tuh tah pikeun ngahinarkeun eta ucapan aya di jalan pikeun ngakurkeun di Panawa Kurawa teu aya di jalan lintang ti ayeuna bebesanan antara Panawa jeung Prabu Duryodana anu kabeneran pisan putrina teh bogoheun ka hideup jalan kaluar mah da eta hiji anu jadi rebutan ti bubudak nyaeta ngeunaan kalungguhan ka kawasaan negara Astina tangke di mana-mana hideup prung laki rabi sareng putri Astina nagara Astina moal kasaha sok lintang ti kahideup beunang deui ku Pandawa anu dikakawa teh mah burung katibana deui tah ayeuna Eyang Wangsul ka Astina teh kudu mawa paisan eusi ceuk kitu ceuk kieuna nah narima lamun hideup dek dikawinkeun ka putri Astina ceng jawab ijar menu menembus di petengah tinggiran hati
awarlan mega putih kuala salin sumabda salin sumabda Raden Gatot Kaca sakedapan boten wangsul margane pun peteng penggali dah dangu-dangu ngandika kawetaling lisan mekaten pengandikanipun pemen mentah jawaban anu pasti anaki jang waler kejagaan cicing semar bisa dipaleng pek ya kuaing jadi orang pika nyarian urang menjemput urang mah para lun maklum kasuhun ninggalin di pamriha pun ternalui terdapat paman umah cang umah dah cobi iklan deh sanes nampi kana pangasih sanes nolak kana kanyaa dah nanging dugi kadanget ayena putra Gatot Kaca tete acan ayam maksad gaduh bojo margi dateu acan aya si ratu ka istri teh nu kumaha ai bogoh teh kumaha sir teh kumaha cinta teh kumaha ai nu disebut cinta terasana teu acan eh teu mungkin dari umur mah hidup teh geus kolot heueuh rasa pisan bogoh kawewe eueuh teu aya teu mungkin ai ningali baha Ayah serenut, serenut dahar. Sabar tahun umur tanya? Kira ngelangkung ya, itu lu puluh mah. Ah, buah ayah kelainan, teteh. Ayah kelainan, mungkin. Malahan, itu lu puluh mah, kermajahna. Kermajahna resep. Eyang baheula keur ngora entong boro make jeung papangih jeung awewe aya popoean cangcut di poe ser nun aya BH we di poe da ngalepak atuh aya nini itu cicing lamun keur budak anu bener ieu leres tiang leres cing kasep cing bisa ngolokna cuk cing bisa ngolokna cing bisa ngolokna ya akan lain dunungan dunungan urang ga naon de akan beda yo ke pro juragan Gatot Kaca bade ditikahkeun ka putri Astina sumohon dia teh kulahan tapi cek saya mah lain ya lain kumari akan politik udah pirasatnya kan teu mungkin musuh make jeung ngajak bebesanan amun aya nu sejena beureuh aya nu sejena beureuh dieu mah ieu mah pasti aya aya udang dibalikeun deui mah aya aya udang udang bapa si Ayi jiga nama ieu mah gitu cik dek oke temungkin make jeung lah ador dorna teh atuh kan apa meureun aya musuh hayang nyenangkeun teh ya. Kulang lamun nya teh mah meureun nya lamun batu turun keusik naek mun nya teh mah itu purun ieu daek moal teu rame meureun hajatna moal teu 7 poe 7 peuting atuh moal teu 7 poe 7 peuting hajatna kadangdut-dangdut digana mah ditabeuh tapi da juragan Gatot Kaca mah heueuh dacan beger atuh. Ah, dacan beger. Dacan nalain istri. Masih acara dewek umur 16 tahun oge geus sasebred. Jadi hidup teh nolak. Karena pamaksudan ti nagara Astina sanes nampi pangasih pamah. Tapi da juragan Gatot Kaca mah heueuh dacan beger atuh. Ah, dacan. Dacan beger. Dacan nalain istri. Masih acara dewek umur 16 tahun oge geus sasebred. Jadi hidup teh nolak.
karena pamaksudan ti nagara astina sanes nampi pangasih paman putra teu acan aya maksad bojoan. Ya rupina eta acan aya maksad mah sia ulah bade dipaksa cicing cicing geblong. Wah sia teh kami mina teuing cicing tong iring jarios uap pikeun jarieun jempe we meuning oge da moal dianggap sia teh eueuh pangaruh lain level lain level deuleuh bicara di nukil cicing cicing wah jempe waan cing kasep cing bisa ngolokna bageur wayahna tarima Gatot Kaca keun we teu bogoh mangke ge nuturkeun ngaran-ngaran rumah tangga ampun paman margi ai rumah tangga teh kedah runtut raos sauyunan sageges sapihanean mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebat kedah harmonis kedah bahagia dengan rumah tangga teh sedengkeun pan putra teh teu acan aya maksad bogoh ge henteu teu acan aya nya ieu mah tarima mah tarima we bilih melengkung bekas nyalahan paman paralu. Alo kumaha we carana teh mah era Mang Wangsul ka Astina teh moal teh ditegor ku raja wayahna tarima kasep paralun paman paralun mugia paman ulah jadi bendu bae dek narima apa moal tah mang teh geus sanggup mang teh geus sanggup pikeun ngawinkeun hidup wayahna daek teh daek dina waktu ayeuna Gatot Kaca kudu kawin ka Lesmining Puri ampun paman ampun paman ulah bade maksa bae paur yang menang ya anak ya wah ampun paman dek daek apa moal wah tiasa paman urang ajar Gatot Kaca ngerakeun ka kolot wah tenyo inaon aduh ampun nah nah kudu kitu ulu wah eta geuni amuing ning apurisat dua aduh aya anakmu paralun malum kasukun ninggalih nu dipamrih ka punten anu ditedah di luhur sausap ramuti hanap sausap dampak ieu teh kapalai pihak katilu dugi ka kieu teh kaayaanana paralun ulah dugi aha anu teu dapur bilih kaituna baka pecah belah baka ansur sagala rupi na di urang tah kitu kapalai pihak katilu kaulah saya teh kadunungan mah patahan. Aduh, muni kumawani teh. Kumawani bangsa sia. Eta dunungan di papa. Sanes yeuh. Bilih pak. Aya anak. Aya dipaksa mah da moal. Cing jaro. Dek dikamanakeun wibawa komara dunungan nepi ka daek di papatahan kunu kitu. Cing. Ha? Notoro garisial lauk buruk milu mijah. Jawab buah ya rupina saleuhun keneh lauk buruk milu mijah nun jeung tibatan lauk mijah milu buruk alah beres teh coba itu nya balik-balikeun make yeung malik-malikeun sia tutung teh dibalikeun mah nun sae ngeledek teh mah ngeledek teh mah ngeledek ragaji ka jauhuluna asa kabina-bina teh si bangsat jelas wah sawios atuh wah ih
nyakitu bilih kumaha onam kadieu sia. Wah, wah. Dipilueun kana urusan ieu. Ngajedog gue pawongan mah. Udah. Uluh. Ayana. Nuhun nagah. Ketrotik wah. Meunang asuh ti jaman lemut, meunang ngakon-ngakon ti jaman bolon teh. Mulang tarima ku nyiduhan. Nuhun nagah. Ngatik ti leutik wah. Kurang ngajar penas tiker sayang tuh mampah. Iya iya. Semar Badranaya barang dijejek lengit tanpa lebih hilang tanpa kerana. Nya. Dan si Semar mah turunan jurik-jurik jarian yang ama oke. Turunan uka-uka tetenu kitunya. Sikit kayangan keretan. Paingan ai malam Jumaah sok aya gentayangan eta mah si eta. Nya. Gatot Kaca. Daulat daek apa henteu dikawinkeun? Ampun paman. Lamun kitu carana sirip paehan weuing. Aduh. Perbios. Ai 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 ai. Cung jaro udak. Kumaha lamun percayakeun ka suatu mah? Urang ajar Gatot Kaca kelompat ke mana? Ayo, Kang. Jangan tewak. Tewak. Kang. Sembah kopi hatur urang. Naon sia? Dek naon? Hari kasyauran teh teu payus munguh di wiku teu wajar aya di panita. Teu gining aya di resi eta kasyauran teh. Asa ngeunah jang dirina. He? Semar teh jelema. Sarua aya rasa. Bedasa teu sangsara rasa. Sakacumplang sakacampreng ngomong teh. Bebak kanya Kang. He? Aya. Aing teh panita dulu. Aing teh utusan Astina dulu goblok. Aduh eta pas. Emangnya hak asasi kuring salaku manusia teh rek diukur ku tungtung sapatu si laing. Benar. Dume si laing utusan raja. Eueuh Kang. Teu bisa adil teh keur sararea dulu euy. Da boga harga diri. Arjuna, Arjuna. Ada Kang itu bah. Lapor. Wah. Lapor lapor kumaha? Lapor si Gatot Kaca teh nolak nampik nampik sapa jodogan. Waduh atuh gagah meureun. Oh nya tak kitu. Wayahna da ieu mah geus aya sen ti Arjuna. Sakuat tanaga si Gatot Kaca tewak. Tewak. Perbius. Bapak kemana? Nyeta ut liur mikiran bapak mana leungit tidak paningali. Wow. Hebat bapak mana ti abdi teteh ilmu nama sih percaya si abdi oke itu ilmu bapak akan lah duh dan semah kapi hatur nuhunulah saya kulan ah dah beda karena kerta gehatnya agan. Bapak kemana? Nyeta ut liur mikiran bapak mana leungit tidak paningali. Wow. Hebat bapak mana ti abdi teteh ilmu nama sih percaya si abdi oke itu ilmu bapak akan lah duh dan semah kapi hatur nuhunulah saya kulan ah dah beda karena kerta gehate abdi dah hate mengarana gehate dipangpalerkeun gehese. Benar teteh. Dah yakin sanes bari ditikahkeun agan teh lah. Ah, pirasat leuwih ti heula. Nya sanes agan teh bade biasa we. Buat ting direkek. Dihenteuing diracun geus ditumagan. Atawa direkek geuna mah.
Eta teh Kurawa teh nu geuleuhan pisan ka Panawa teh mungkin nya nyaeta eta. Kahijina mah kahijina pisan bae kaula mah teu bogoh we di. Teu bogoh Kang eta jajanan. Geus ai tong dipaksakeun ai teu bogoh. Nyagi anak raja adalah jening teman. Masihnya model abdi abdi masa saya tepak juga. Hari akang model abdi. Mungsi ya KWW kumaha kumaha oges senang. Senang. Boleh boleh konyol. Dua atau boga lanjut normal. Yang tibatan aing hayang ka ucing. Pikir pikir lagi. Normal benar. Gatot kaca. Alik, Aswatama ulan ngudak tuh. Kan sinan urang warah tambah hiji seulanan. Nah, kitu kan kedua abdi, cicing, cicing. Paling enggak akan mah marah. Aswatamanya. Aswatama. Ari sileung jong, ari sileung jong. Kan antep sinan diwarah kudunungan. Pilih kirang tanaga ku abdi ulah, cicing munu-munu. Dah, cicing munu. Oh, lamun dibere kesempatan dewek gelut jeung Aswatama, tinggalikeun mundur mundur. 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 Ari diuk leuhut. Lomang. Dewek batara seuri. Naha da mineng teuing cetik ti geus teu. Gatot Kaca. Sadaya daya kasepuhan. Aula Gatot Kaca. Apa paurna? Ngahina sia ka urang astina. Ya mun teu halangan aing mah. Mupus keuyang maksudna mah. Kurang maring. Dek daek dikawinkeun kurang ajar. Moal tiasa kasepuhan. Lamun teu daek aya di pareskeun hoy beuheung deh. Jagakeun. Upami salira kasepuhan bade maksa mangga. Semplakkeun letak tak atuh pakeun sapegatkeun bung salawar kaluar geutis satetes samekar sanami kaluar nyawa ti neraka. Heh. Kurang ajar. Sawias ku abdi lah ku abdi. Cicing sia nu gelo. Kakang. Lain gele-gele teh Kakang nu. Ibu tu gelo. Geus, geus. Disebut tu gelo aing. Amak disebut tu gelo mah atuh. Bina-bina teh tengeuna aing. Gas kan baik. Tidak kelek. Aduh, ampun. Tegal, Bapak Pati, iya. Halibot. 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 Mudah-mudahan ya kan. Milih kirang tenaga sama teh abdi tilu kali. Banyak batna kan. Pak Jisidik, Pak Jisidik. Abere. Nyingkah, siap. Nyingkah. Nyingkah, Bon. Nyingkah. Hayo nyingkah. Permios ya tuh, sok. Curi, sok. Do gebro we mo. Ngomongan kaing. Eh jiga ini. Alah. Permios lan ini. Dek naon sok. Dek neungeul ngan ka pangi. Leret sebentar. Leret sedikit. Ada kelengahan. Kero siap boleh dong maju ke kaca kaputus si rakyat mangga benar sok
Woi. Ngalawan sia. Woi. Wait. Ngadon ngabongohan sia. Dek napa deh? Tunggu nah weh. Bapak kuring dihina, kuring dihina. Disebut nu gelo ongko. Wait. Make gerakan apa deh? Make gerakan apa? Sahih. Siku abus. Kurang ajar. Ayo maju sini, maju. Ya, pembina-bina ting maksa kan umum. Ulup. Ulup. Mamam. Kayak itu udah pilih mobil. Nyuma ainu umum dipaksain daek ente. Si mikir sakti. Sabab urang teh si boga pikiran. Ka itu udah pilih mobil. Udah. Ampun, ulah maksa kanu umum. Matak naon eta putri telamun kadewekeun. Nyuma ainu umum dipaksain daek henteu. Cing mikir saeuti. Sabab urang teh cing boga pikiran. Lamun mungen maka itu nah gede dari rumah tangga temua beres. Mikir seutik gak urang teh. Pek pikir aja nak kudidinya. Itu tak. Awas kena kapulan teh.
Aduh. Ini asa bebas Satu teh. Benang. Benang. Mabuk, mabuk teman. Tarik. Rok. Kasaha keunana? Tengor si koing. Mina-mina ting pika gilu. Aduh. Ayo boleh lagi balik dong. Segitu deket antara kena siapa? Aduh, sok bisa ayah kepanasaran. Ampun. Wanita merah kaca di pertapan tutugan Gunung Parasu, kasumpingan Raden Gatotkaca, gunirahangan dika. Aturan rawuh mena ngampir bunuh laksa ketika bingahan aki. Dupi ite pertapa naon aki. Upami dipersanten mah ite pertapan tutugan Gunung Parasu. Dupi anu jadi sesepuhna pertapan tesa. Sanes agul kupayung butut kaula pisan. Salira waras dupi kakasih sa upami dipersanten mah merah kaca merah kaca waras nuhun ditepangkeun ye sareng menak cobi aya pikersal naon ye teh cu sareng saha kakasih kaula waras upami dipersanten mangaran kaula teh Gatotkaca. Meni sarua kacana yo. Gatotkaca leres ti mana mena? Kaula teh ti Amarta aki. Uluh. Moal kitu. Nah, da kaula maseun di dieu ngayakeun pasantren nyaeta ngiring ngarojong we ka pamarentahan nagara sabab nagara sareng bangsa na teh ngabutuhkeun sumber daya manusia nu berkualitas. Berkualitas. Saseureun sabeunyeureun bade ngabantoskeun nyaeta supaya jadi masyarakat anu madani, masyarakat anu religius, kultural, jeung wawasan lingkungan anu sae. Tingali para santri bebersih, daek nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum, ngahudangkeun kanu labuh, mere kanu daek nyaangan kanu poekeun. Sili asah, sili asih, jeng sili asuh. Luyu jeng adat katimuran. Margi dina waktos ayeuna teh sakedik ageungna budaya urang teh sasatna ampir kalini. Ku budaya-budaya deungeun. Sedengkeun ari budaya teh anu aya patula patalina sareng peradaban. Martabat hiji bangsa bisa diukur tina budaya na mun budaya geus awut-awutan bangsa na rupak. Leres, leres, leres. Malahan sepuh kapung kurma menak pun dan iya menak. Saya, saya. Sepuh kapung kurma ayat cacandran kecena di mana mana panon poe biji tikulon. Tikulon. Tak etak tanda-tanda karuksakan negara. Tapi pan ayeuna mah masih kene ti wetan. Tak di dieu urang salaku manusia anu diansikan akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaan kedah diange. Upami ngange hak manusia didinya neme disebat mulia. Mulia.
upami hak manusia teh diange, eta kamuliaan manusia teh harkat darajatna bakal sahanapun sato. Nya eta anu disebut manusia mulia teh anu bisa ngagunakeun akal pikiranana, budi pamih rasa jeung perasaanana, anu dina pagaweanana teh ti dituna sidik tableg amanah patonah. Turta nafsu na anu diangena nafsu mutmainah rodiah mardiah jeung kamilah. Neme disebut mulia. Tah di dieu urang ange ilmu anu sabener-benerna ngan ai bener teh aya sababaraha perkara. Hiji bener ceuk pangeran eta mutlak absolut. Dua bener ceuk filosofi. Katilu bener ceuk ilmiah. Kaopat bener ceuk hasil musyawarah mufakat dengan suara mayoritas. Cik barudak ayeuna mah. Iya. Tah panon poe umum, umum sadunya nyarita panon poe teh bijil ti beulah wetan, leres. Iya. Yeah. Padahal cik ilmiah mah henteu. Ilmiah nolak, nolak. Nah, da panon poe mah cicing. Da bumi anu muih manya nu cicing bijil. Polaras. Atuh kumaha takengengna ku filosofi? Kumaha? Nah, ari panon poe biji ti beulah kulon teh ari panon poe teh kahirupan. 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 Kahirupan urang sarerea. Tah kahirupan bangsa urang teh sabenerna geus nyenderkeun ka urang barat. Panon poe biji ti kulon teh kahargaan kumacek dolar kadaharan-kadaharan bangsa urang geus gengsi ngadahar kulub talus da eta nu didaharna hamburger hambur duit ger pasea ta budaya we kaseredkeun ku budaya deungeun da aya budaya-budaya deungeun anu dilalajoanana teu abdol lamun teu bari mabok. Anu temahna di urang teh kalinih jati kasilih ku junti cul dog-dog tinggal igel leres tah hiji tah tidak budaya we adat katimuran tete ayah sopan santun ramah tamah dpdp hanap asor tawado leresnya aki tah bilih ya mah bilih bilih dek newak budaya-budaya dengan anu dilalajoanana te abdol lamun te bari mabok anu temahna di urang teh kalinih jati kasilih ku junti cul dog-dog tinggal igel leres tah hiji tah tidak budaya we adat katimuran tete ayah sopan santun ramah tamah dpdp hanap asor tawado leresnya aki tah bilih ya mah bilih bilih dek newak aki dumeh muka pasantren di dieu oh sane sane sae sae aki sae sanes teu ngabogaan tekad aki mah dek ngaruksak nagara jeung bangsa ngan ieu mah ngadidik bararudak ngaridik nonoman supaya ulah poho kana jati diri. Sae pisan aki. Oh jadi sanes bade. Sanes sanes sanes. Bili. Aki masuk ruas, maklum geus kolot. Teh aki mah muka pasantren di dieu teh teu kaeunteupan ku politik teu. Istuning murni cilik putih celakerang lain dek ngalah duit aki mah lain. Loba duit mah aki mah. Kitak manusia yang handal. Kitu
Oh saya. Dumeh loba murid, loba anak buah, derma sana dijual. Lain, aki mah. Lain. Ieu mah dek ngamalkeun ilmu we anu sajati. Di mana? Sabab kitu dawuhan pangeran oge sanajan saaya tepikeun ta eta bilih jadi dosa boga nyaho di malam kieu salarasna mah aki kaula dumungkap ka dieu teh salarasna mah nuju abur-aburan nah naha aya panglima abruk-abrukan kieu moa di demo atanapi korupsi sanes aki naon kaula teh salaresna mah ku paman kaduh paman kagungan paman kakasihna paman Arjuna ai paman Arjuna teh kapangaruhan ku guru Resi Drona ku guruna kaula teh bade ditikahkeun saurna teh ka urang Astina ka putri Raja Astina Dewi Lesminingpuri. Hay kaula teh hoyong da can aya maksad bojoan. Tah kitu aki. Manawi aki uninga pangnoropongkeun. Lah, pangnoropongkeun. Pangmelengkeun. Nah leres eta urang Astina terek ngawinkeun kaula atawa aya kasang tukang ti eta. Sanes. Nah. Sanes bade ditikahkeun hidep teh bade diracun. Sabab urang Astina teh meunang beja Gatot Kaca teh keur naek daun. Di mana aya naon-naon moal kuat nying hareupan Gatot Kaca kitu. Tuh nya nuhun aki nuhun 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 eta rasa kau lagi kitu teteh ha sane suwudon da ieu teh sane memang kitu pamana atuh meni teu diangge paningali batin oh tah kitu loloba na dina waktu ayeuna teh jadi lain-lain jadi mikiranana ngan sabeulah mikiranana soal dunya wungkul dajal teh nu kitu panonas hiji teh dajal jadi paningalina teh ditinggalikeun kana urusan dunya wungkul cul kana urusan akhirat jadi tebalan matak sabeulah matak nu gencang hirupna tah lamun pemerintah atau pejabat geus kitu bakal ilang kepercayaan di mata masyarakat wibawa komara bakal leungitan numawi moal aya ajen di hormaso teh ti hareupeun di tukang wae di jebian ha ti malam nya dau tah kitu kumaha atuh kaula ki ayeuna ewang suhu ka nagara diancam keneh ayeuna mah da aya sabenerna pijodoeun hidep teh da hidep teh lalaki aya satiap lalaki pasti boga bakal boga pamajikan pijodoeun anjeun mah ceuk panoropong aki aya tu beulah kidul di dinya aya nagara ngaranna nagara Tirta Dahana kakasihna teh Dewi Dahanawati Allah Dahanawati Dahawanawat Dahanawati putrina Prabu Dahanadewa ayeuna teh keur disaemarakeun ku geulis-geulisna eta putri disaemarakeun saha nu bisa ngelehkeun jago saemara nu jadi jagona teh Patih Nagara Tirta Sakti ngaranna ta eta bakal ngajodo ka putri eta ayeuna teh sanaya nu ngelehkeun geus subul geus aya sabulana saemara teh
nyeruk tadi nagara. Waduh, kitu aki. Eh, gara sok tingali heula we awewena lamun bogoh milu saya mara. Kira-kira cocok ade. Kitu sarana teh gelut heula. Nya. Resep atau gelut meuki. Beres. Oh, ada hidup mah ahli nana diulik tuh. Ahli. Heeh. Buat jimat sanggu. Nah eta teh leres pijodoeun. Ulat, nah eta leres pijodoeun. Ye, gera. Bisi teu percaya pijodoeun hidep uji we ku hidep ayeuna. Ujina kumaha? Ulah make pakaian eta. Tahiji batur teu bakal segan, bakal sieuneun empu Gatot Kaca. Kaduana eta awewe teh joga pruke bogoheun. Teu kudu sae mara. Ye. Wayahna kudu jadi jelema hina heula. Bising ke hidup diparengkeun jadi pamingpin, hidup teh bakal bisa neuleuman kana kahayang rakyat kumaha. Ai jadi jelema hina, jadi jelema goreng patut. Tangke bakal bisa ngarasakeun kumaha karasana ai jadi jelema anu laleutik. Ngan cing inget itu jelema nu galelde teh sabenerna meunang nu leutik. Oh kitu aki. Jadi kaula teh ulah kieu kudu nyamar. Nyumput buni di nu caang negrak bari teu katemong. Allah. Carana? Nya carana mah kudu salin rupa we ulah kitu. Salin. Kumaha carana? Nya upami bade mercantenkeun ka aki, ku aki. Bade disalinan ayeuna. Eta geuning. Sanggup. Mangga kitu mah etang-etang nyumput teh kaula. Dibebori ku Paman Arjuna abeh teu kapenak. Tah, kitu. Ya, ya. Jadi ngaranana teh pardu kasamu sunat. Sunat kalampa. Sunat kalampa. Ulah aya lengkah kapiceun hirup mah. Saliring-liring dumadi sarengkak sapari pola teh kudu aya guna. Di malam. Ulah tamuh laku, lamun tamuh laku teh teu mubadir, aya mubadir dina kateranganna ge pan sabagian tina amal-amalan setan. Aya mubadir mah di malam. Sanggup mangga sok. Geraani prek hareupeun aki. Aduh aki. Nah, meni jo karaos sekanya ah aki ka kaula. Ih. Kaitu kanukil laku teteh mubadir ay mubadir dina kateranganana ge pan sabagian tina amal-amalan setan. Ay mubadir mah di malam. Sanggup mangga sok. Geraani prek hareupeun aki. Aduh aki. Nah meni jo karaos sekanya ah aki ka kaula. Ih. Kaitu kanukil kanukumaha oge aki mana teu aya istilah di malam mangga aki sangem kaula mangga wayahna rep sidakep sino kutunggal mateni babahanan catur dria catur araning opat dria araning angen-angen sir budi cipta rasa ieu geh eh di malam heug aki dek ngagunakeun ilmu malih warna. Sok bersihkeun hate. Pantengkeun kanu kawasa. Sangkan sapamunut ginuluaran sapanajatina kanan. Daun. Lajeng Raden Gatot Kaca meureumkeun socana. Lir, malam tumraping api saciduhing metus sakacaping nyata. Ye sang pandita. Nawa Raden Gatot Kaca. Gatot Kaca leungit diri sayakti ilang warna nu sanyata jangelek jadi hiji jalma anu hina. Udang kasih aduh Allah
jadi kieu. Waduh. Ampun. Moa salami na kieu. Moa, moa. Paur we, paur salila na kieu. Moa kapangi Gatot Kaca Nyumpute. Buni ayeuna mah. Aduh, alu yeuy. Aduh. Tah. Sora kudu digenti ulah kitu sora. Kitu sahiman atuh aya waktu teh sora badan. Kedah kumaha? Sora yang adat genti ayeuna nya di malam. Sok. Dehemkeun. Tilu kali dehem lamun geus robah tah nganung harti ganti. Oh, weh. Wah, hanya di kiu. Aduh, jadi lucu sorana. Wayah nak. Wah, mau salilah nak kiu. Mual. Tah ngaran ulah Gatot Kaca. Saha? Ngaran hidup teh budak buncir. Dah beres, saibang udah mah. Budak buncir? Iya. Sugan teh budak pahati lalis. Budak buncir pinggaranan hidup. Budak buncir. Tah wayahna heug milu saemara. Tangke di mana menang saya marah, engke putri teh yakin bogohan atau henteu. Nah eta raja pelaturan menang na manehna teh bakal bener ngagugu karena pelaturan nana apa moa? Pikeun nganyatakeun ieu hukum menang jelema bisa dirobah ku jelema. Sae. Sakitu. Mangga nuhun abah. Mudah-mudahan tong salamina kieu ah. Moa. Moa kan pengorbanan we perjuangan pada aya wae. Assalamualaikum. Saha teh? Tuning. Aya tamu deui. Tingali wawuh teu ka itu. Walah. Saha teh? Saha. Si Sepot. Si Dewala. Omat api-api teu wawuh we. Dan api-api teu wawuh. Pura-pura tidak kenal. Heeh. Wilujeng Sumping. Nah, si we. Marmot naon? Lain marmot putrana. Heh, putrana. Putrana? Heeh. Putrana? Heeh. Ini bau si sungut teh. Karena kan jengkol. Aduh. Gusti. Putra teteh pun anak sen. Nah ya, kunao nih tengah donjeng serikan anak batur. Pancek kan. Untung mahina siah. Untung mahina. Kio-kio oge masih kini makhluk pangairan. Pangeran. Pangairan, nyebut pangeran teh pangairan. Sami ya tuh. Sesepuh abdi gitu itu ngaran teh irigasi. Saha kakasih teh. Abdi lah. Abdi, iya. Sophia lah coba lah. Coba. Ini Sophia lah coba nanti ke depak gitu. Ini enggak tuh. Ah itu anu pengger. Abdi? Iya. Agnes? Duh. Duh. Eta Agnes bika moyong gitu. Di mana lingih deh? Abdi kan? Iya, tebing abdi cek kan.
Ih, Karamat Jati teh ngidul. Beras Kacipinang. Ih, Karamat Jati ngidul teras ke Beksek. Bekasi gitu. Bekasi. Enggak pikir tadi. Bekasi. Ampun. Nah itu abdi mati jono rerencangan Pak Haji Sidik. Iya. Hajah Nining. Iya. Ibu-ibu Hajah Nining teteh ATM abdi. Iya. Eta teh. Pak Wahid. Balik ke mana sih? Ah, apruk-aprukane kulan. Sakaparan-paran abdi teh hirup teh kulan. Nuturkeun inung syuku abdi teh bade neangan gawe jeung maklum. Oh jadi urang teh di negara mana? Wah, negara tebi abdi teh. Tebi abdi teh alak paul. Iya. Eh tamaran. Pekerja atawa TKW? Ai TKW mah ka wanita atau wanita. Nya tenaga kerja wanita. Oh, meureun mun kade ilegal. Lah, bisi ilegal. Mau ya bisi ilegal ya teh. Ilegal teu boga surat. Itu ulah. Nah, ah, di negara abdi mah lain ngomongkeun goreng, kurang segala teh hancur. Birokrasi awut-awutan. Ekonomi pon picu deui. Itu hukum loba dijual meulikeun ngana duit. Itu acak-acakan anu kacida muringkak bulu punuk mah di Departemen Agama aya nu korupsi maca sot teh dina surat kabar. Departemen Agama teh. Nagara kurang ayeuna teh loba hileud. Nya meraja rela kulan eta we ninggal dina surat kabar teh sadinten rugi na nagara teh 80 miliar leuwih tina kai teh teh da baheula mah baheula jaman dulu hutan tidak dijaga awet awet utuh tapi kenapa sekarang saprak dijaga mah beak duh eta Agnes bika moyong gitu. Di mana lingih deh? Abdinan? Iya, tebing abdi teh urang. Di Karamat Jati teh ngidul. Beras Kacipinang. Di Karamat Jati ngidul teras ke Beksek. Bekasi gitu. Bekasi. Enggak pikir tadi. Bekasi. Ampun. Nah itu abdi mati jono rerencangan Pak Haji Sidik. Iya. Hajah Nining. Iya. Ibu-ibu Hajah Nining teteh ATM abdi. Iya. Eta teh. Pak Wahid. Balik ka mana sih? Ah, apruk-aprukane kulan. Sakaparan-paran abdi teh hirup teh kulan. Nuturkeun inung syuku abdi teh bade neangan gawe jeung maklum. Oh jadi urang teh di negara mana? Wah, negara tebi abdi teh. Tebi abdi teh alak paul. Iya. Eh tamaran. Pekerja atawa TKW? Ai TKW mah ka wanita atau wanita. Nya tenaga kerja wanita. Oh, meureun mun kade ilegal. Lah, bisi ilegal. Mau ya bisi ilegal ya teh. Ilegal teu boga surat. Itu ulah. Nah, ah, di negara abdi mah lain ngomongkeun goreng, kurang segala teh hancur. Birokrasi awut-awutan. Ekonomi pon picu deui. Itu hukum loba dijual meulikeun ngana duit. Itu acak-acakan anu kacida muringkak bulu punuk mah di Departemen Agama aya nu korupsi maca sot teh dina surat kabar. Heeh. Nya Departemen Agama teh.
nagara kurang aina teu loba hileud nya merajarela kurang eta we ninggal dina surat kabar teh sadinten rugi na nagara teh 80 miliar leuwih tina kai teh da baheula mah baheula jaman dulu hutan tidak dijaga awet utuh. Tapi kenapa saprak dijaga mah beaknya banyak pagar makan tanaman ya. Benar itu juga bige sae cara ngambil teh bade milarian jalmi itu aya di balik ke dupi itu pada pokanao jeung ieu teh padepokan tutugan gunung rotau atawa parasu saha sesepuhna kaula da geuning aki leres puntana atuh ieu abdi ieu kumawantun punjene anu seur banyol aki banyak canda nih maafin aja deh kagak apa-apa kabawakeun nya not problem duh bisaan bisa Inggris nama putra tetenya saha kakasina pun anak teh ngaranna teh buncir nah budak buncir budak buncanut kakasina teh buncir iya buncir budak buncir lain goreng patut leuwih ti urangnya teh budak tong tarik teuing atuh mau kadangun mau pirang ngomong na hate wah itu na hate lebih kakak dengeng kemana-mana itu ngomong di na hate tapi ke seluruh Indonesia sampai tahu lupi kakak sih teh ngaran kaulah teh merah kaca yumuhun ngarah kacak merah kaca sing atuh ceuli teh kumaha teh cenging teh ya teh nu bahasa teh sok budeg bade aya nu diteangan abdi teh kulan sepuh naon jami milarian jami sumuhun saha aya ngaranna teh Gatot Kaca kakasihna teh Gatot Kaca sumuhun naon diteangan residivis di jelmanya aduh itu si goblok si tahan tah diajar puasa tadi di itu aing disebut residivis oi jona cintaan banting wilu jang sumping marmot naon lain marmot putrana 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 bau sesungguh teh karena kan jengkol aduh gusti putra teteh pun anak sen nah ya kunaon itu gak donjeng serikan anak batur anjir kan untung mahina sya untung mahina kio kio oge masih kini makhluk pangairan pangeran pangairan nyebut pangeran teh pangairan sami ya tuh sesepuh abdi gitu itu karena nanti irigasi saha kakasih deh abdi lah abdi iya Sophia lah coba lah coba ini Sophia lah coba nanti kadepak gil cici enggak tuh ayo itu anu pengger abdi iya Agnes aduh kata Agnes bika monyong gitu di mana lingih deh
Abdi kan? Iya. Tebih abdi cek kan? Di Keramat Jati teh ngidul. Di Keramat Jati ngidul teras ke Beksek. Bekasi gitu. Bekasi. Bekasi. Ampun. Nah itu abdi mati jono rerencangan Pak Haji Sidik. Iya. Iya. Ibu-ibu Hajah Nining teteh ATM abdi. Iya. Bade ka mana sih? Ah, apruk-aprukane kulan. Sakaparan paran abdi teh hirup teh kulan. Nuturkeun indung suku abdi teh bade neangan gawe yeuh. Maklum. Oh, jadi urang teh di negara mana? Wah, negara tebih abdi teh. Tebih abdi teh alak paul. Iya. Eh, tamaran. Pekerja atawa TKW? Ai TKW mah ka wanita atau wanita. Tenaga kerja wanita. Oh, meureun ngan kade ilegal. Lah, bisi ilegal. Mawi abdi teh ilegal ye teh. Ilegal teh boga surat. Itu ulah. Nah, ah, di negara abdi mah lain ngomongkeun goreng, kuran sagala teh ancur. Birokrasi awut-awutan. Ekonomi pon pitu deui. Itu hukum loba dijual meulikeun ngana duit. Itu anu kacida muringkak bulu punuk mah di Departemen Agama aya nu korupsi macasot teh dina surat kabar. Heeh. Departemen Agama teh. Nagara kuran ayeuna teh loba hileud. Nya merajarela kulan eta we ninggal dina surat kabar teh sadinten rugi na nagara teh 80 miliar leuwih tina kai teh teh da baheula mah baheula jaman dulu hutan tidak dijaga awet utuh tapi kenapa sekarang saprak dijaga mah beaknya heeh banyak pagar makan tanaman leuh benar itu juga bege sae sareng ngambil teh bade milarian jalmi ite aya dari balik ke dupi ite padepokan naon jeung ieu teh padepokan tutugan gunung rotau atawa parasu saha sesepuhna kaula da geuning aki leres punten atuh ieu abdi ieu kumaha wantun punten anu seur banyol aki banyak canda nih maafin aja deh kagak apa-apa kabawakeun nya not problem duh bisaan bisa Inggrisna mah putra tetenya saha kakasina pun anak teh ngaranna teh buncir ha budak buncir budak buncanut kakasina teh buncir iya buncir budak buncir buncir-buncir lain goreng patut leuwih ti urangnya teh budak tong tarik teuing atuh heuh mah kadangun moal pirang ngomongna hate wah cenah hate lebih ka kadenge ka mana-mana eta ngomongin hate tapi ka seluruh Indonesia sampai tahu tahu semua Dupi kakasih teh ngaran kaula teh merah kaca. Dah. Hiumuhun. Merah kaca. Merah kaca. Kaca. Sing atuh ceuli teh kumaha henteu? Ceuling teh ya. Teh nu bahasa teh sok budeg. Aye nu jauh ka asaan kumaha. Bade aya nu diteangan abdi teh kulan sepuh. Naon? Jami. Milarian jami. Sumuhun. Saha ai ngaranna teh Gatot Kaca kakasihna teh Gatot Kaca nuhun naon diteangan residivis teh jelema teh aduh eta si goblok
Hei. Tahan, tah diajar puasa teh di dieu. Eta aing geus mut residi pisoy. Duna. Sitan banting jeung. Jadi Gatot Kaca teh di lemur teh teu kaur nog hayam. Leleungitan wae kulan nyaeta ku Gatot Kaca da bisa ngapung manehna mah dati awang-awang mah sidik nog hayam teh bodas. Hei muar ada gelo nya. Goblok. Jadi dipilariannya cek Abdi. Dagang narkoba ongko. Sahade Gatot Kaca. Lain aing ngomong teh kumaha lamun aya simpatisanana. Heeh. Cicing kapan aing teh kerja di wara. Pan jadi penjerit. Kuriah kana politik ya. Ulu. Jadi Gatot Kaca teh dagang togel. Tapi teh itu Intel. Kajahatan total nama eta abdi teh Intel itu. Nya tibuser. Kudu dikepung dia teh ku abdi. Kudu diteangan Gatot Kaca teh. Lain. Aduh, aing ditampiling, aing da keur kieu duh. Ampun. Tahan hate, tahan. Diajar sabar. Apa? Tak itu kulan kinten-kintena abdi bakal panggih ta jeung anu nami Gatot Kaca. Moal. Loh. Naha? Sabab maneh mah tukang bohong. Eh? Maneh tukang bohong. Panojo sia. Meureun teangan Gatot Kaca teh. Lain. Aduh, aing ditampiling, aing da keur kieu duh. Ampun. Tahan hate, tahan. Diajar sabar. Apa? Tak itu kulan kinten-kintena abdi bakal panggih ta jeung anu nami Gatot Kaca. Moal. Loh. Naha? Sabab maneh mah tukang bohong. Eh? Maneh tukang bohong. Panojo sia. Marukana moal kabenon meureun. Kekelanan aing kabohongan abdi teh naon sia? Eh? Aing ngaran batur dipake, aing ngaran sorangan disumput-sumput. Nah, saha ngaran abdi? Tah, tong lain ka bapana. Tah. Anak kaula cir. Lan. Kahareup. Aya naon ya, Mah? Sok teguh ngaranna si eta saha? Dijawab ku anak. Si eta? Heeh. Lae. Budak-budak kuun. Punten abah. Sok. Cing, ngaran kuring saha cir? Oh, gede bohong sia hirup teh. Mun kasar kitu. Nah, saha ngaran kuring? Make Sophia Latjuba anu teh jauh-jauh. Oh, saha? Si Cepot. Loh. Budak pesantren teh atuh. Ulala lawora ieu teh budak pesantren. Lah dianggap enteng. Lah dumi elmuna. Nyaho lah dumi, nyaho. Kumaha? Buah ning asak teuing. Aduh, nama tuh. Aduh. Apaleun euy? Burukan teh kan. Ya, bener Cepot. Atawa Astra Jingga ngaranna ya. Ulu. Pantesnya berada di bejaan hiling. Ana jauh-jauh. Ah, dewek nawe tenar beren. Beda kesor beren. Beda menang di TPI. Coklat lajo beren di TPI. Jadi apa lu coklat? Aik kuring. Anu tukang ngaranna jawara.
Gusti. Waspada. Hebatnya numatak lain hureuyaneun ahli pasantren mah. Geus kajero atuh da dipigawe salatna, tahajudna, salat duha, salat tobat dan sebagainya. Puasana, tatapana, paribasana, tekadna, ucapna, lampahna geus bararesi. Tara suudon ka batur. Maca sayat sakalimah teh jadi akhlakul karimah. Jadi akhlak anu hade. Lamun ieu maca ayat maca dalil teh kalah beuki gede hulu. Nu mah bisa macana. Karek bisa wabillahi rabbil. Tuluy geureuhan, tuluy dipake ngabanting batur. Cicing sia. Di mana cingkuring deh? Tokona di dieu mah urang amarnya bapa maneh Semar. Ya. Ulah. Sok nyahoy orang maya tong lagi inasya kumaha puntene sepuh kulan percayaan abdi puntene kulan asyur banyol abdi mah iya kenbay eta kinten kinten abdi bakal panggih jeung Gatot Kaca teh bakal nah dimana cecek kulan kinten kinten panggih abdi pangihna jeung Gatot Kaca teh bakal di tempat saemara tuh di nagara Tirtadahana. Di nagara Tirtadahana? Ya. Tadi dinya teh aya saemara putri Dahanawati ngaranna. Keur adu jago di dinya aya jago can kaelehkeun. Ada jago tanpa terkalahkan. Wah ya. Betul. Wah hebat resep memang resep pun Gatot Kaca mah kana kitu. Hayang kana gelut mah. Kana gelut mah ahlina. Ahlina atuh. Bisa jadi. Tadi dinya bakal panggih jeung Gatot Kaca maneh. Oh kitu nya? Iya. Ah, nulaur ka tuyu we. Boga paspornya. Kada kudu make paspor. Iya. Nah bejakeun eh kitu tinggaleun ka duruk. Atuh muntas ka itu mah kari eta wungku meureunan ngaliwatan perbatasan. Benar kari keselawat moal lain mariksa gerjing diklalajo gitu lalajo saemara nuhun we dah bade ah ka itu nya pasti didinya juragan Gatot Kaca teh keur lalajo nonton saemara jigana moa boa jigana berdirinya da lamun de ka itu sakalian si Ucir digere ka itu hayang lalajo cenah nya bareng ka itu ieu si Ucir punana hayang lalajo saemara ka mana teh nya kana gara Tirtadahana pangmawakeun bareng jalan itu bareng gitu pacok bisi lain mawana cu saha tu hilun wah gak senai bade ngiring nonton maka itu kan ulah bebeja dulur abdi we da gengsi mulanya ay gengsi lah gede gengsi gengsi oh padahal pasti siap minta jajan maka aing iya kawas alus we. Ya teu naon aing bade ngiring ngukuran. Tah kitu soal jajan naon di jalan dijamin ku si Ucir. Urang kumaha? Wayahna we pangantor ke duing nya mang. Iyalah teu naon. Tangke di jalan lamun aral mun jempolak karena togeum. Urang podarane ya udah. Aing ngerakeun mah. Tah kitu nya. Mangga ulah mangga. Jik Ucir ayinya memaneh dek lalajo barang tajeng cepot jeng dawala Rido kak iwan uing jeng makio hayo cir tena naon cir hayo jeng akang hayo lah tena naon cir iya ayin dek lalajo maka itu tak omat yete adatna ngalat adatna ibu dakte lamun ayak kahayang ulah tedigugu hayang naon kudu weh ulah dipungpang laksanakeun weh goreng adat bisi ngamuk insyaallah insyaallah nyaho ngamuk di jalan dijejek ku ingin tinggalikeun sagedena ge tenaga nu kitu patut ku silaing dengkek ti tukang ku aing pengkek irungna ujung ngamuk
gue udah sering dibanteng. Sakit tuh jikjir. Nuhun atuh abah nuhana wa. Badai lalajo saya marah ya nya. Pek pek pek. Oh brah. Ayo menyebut. Ayo sepuh hapun dana ya. Terbintai-bintainya. Teracan tiasa naun-naun itu. Kenbay, kenbay. Anu penting mah panganterkeun ya anak kaula. Pangapingkeun, pangjaringkeun. Saya. Permios abdi kulan bade ah beli kasontenan abdi ya mangga wah hapunten ya tutu tuang heula nya mun ti tadi itu ngomong gitu teh ya sumuhuna tu bade permios saya kene ka rumaosan mah kumangke ya seneng duren oso sami atuh sareng abdi ya kira bade meser atuh amang awe gerangkat sebentar ya. Apa bisa? Bisa jelema. Mulus lampakipun ieu budak bunsir kairing Astra jingat dawala. Sejangga jug-jug negara tirta dahana sedengken di negara tirta dahana te parantos lami ngayakin sayembara mulus lampaki pun iya budak bunsir kairing Astra jingat dawala sejangga jug-jug negara tirta dahana sedengken di negara tirta dahana te parantos lami ngayakin sayembara kuseurna anu ngalamarnya diayakin sayembara saha anu tiasa ngelehkin jago sayembara hadiah nak nyeta putri negara kakasih Dewi Dahanawati anu kiwari Dahanawati dina papangungan dipamerkeun aya dina papangungan dipayungan ku payung agung gelap kuning payung agung kerajaan leres cahaya gwilang gumilang gelis kawanti-wanti endah kabina-bina iya ge nya eta para pamilon parantos seueur anu marulang ka tempatna sewang-sewangan teu hasil ngelehkeun ieu jago saemara tuh kantun saurang deui raja anu sasatna pamilon teu acan kengeng giliran wah iya anu jadi panitia saemara nyaeta rayina Nalendra kakasih Tirta Kusuma iya ge pamana ieu sang putri leres iwari parantos ka-20 dinten jalana saemara tuh ieu panitia saemara parantos aya di tengah alun-alun iya sedengkeun ieu saemara teh bebas ditonton ku sajumlah hamba rakyat negara anu isalan mah komo dugi ka ngajajar tuangan cocoan jeung angean kitu kaayaanna atuh ieu alun-alun nagara tirta dahana jadi lautan jalma wah panonong bae anu ti tebihna anu ti caketna kampung padesaan pada budal nonton saembara panitia saembara Tirta Kusuma parantos aya di tengah lapangan Kakang Patih ulang parantos siap iya siap tuh Thank you.
Pasti diri
bertos simpati tuna putih sisi pangati belah Raja pamana putri anu jadi panitia saimara parantos aya di tengah alun-alun iltaku sumah kakasina atuh teu sabarna anu nonton sorakna cing panitia gerager panitia gerager panitia gerager panitia iya darah dua mana antos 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 nah ayo lalajo abong bebas abong bebas panuhun dina waktu sieu naon den
Paden? Dinten ke-20 iya. Laras. Muningakeun kaunggulan masih kene dicepeng ku Jago Slamet. Kakasina. Kakang Tirta Sakti. Putri Dewi Dahanawati parantos aya dina papanggungan paleh ti kidul. Pamilon peminat mung ukur hiji deui. Wah, saja urang mah aja. Nyaeta kakasina Prabu Bima Kendra. Bima Kendra. Ya. Bima Kendra rep. Nanging panuhun sateasana prung oko begalan pati antawis Jago sareng Pamilon. Baca. Dihaturkeun ka patugas keamanan. Iya iya iya. Yo, supados tiasa ngatur anu nonton. Oge anu nonton napisan cing tiasa ngatur na diri sewang-sewangan. Jadi penonton anu tertib. Atuh. Supados diatur nate anu penek ti payun, anu jangkung ti tukang. Atanapi anu di payun salik, saya anu di pengker tiasa tati. Beres beres. Anu buat tukang calik, anu di payun. Anu isalan, paling ti kidul, jajarkan dirinya. Wah beres. Sing tertib punya ah. Ka ibu-ibu aya naon jaya panuhun nonton ulah bade ngahiji sareng pamegat nah aja nah pilih aya nu kokodok ah kasempetan eta oge sakedik ageungna bakal ngaganggu kana lansarna ieu Slamet nggih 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 iya atuh sajabina ti kitu bah kanu isalan atanapi kanu jararajan cangkang suuk bungkusna sareng sajabina ulah di mana wae miceun eta runtahna margi di tiap-tiap juru alun-alun aya wadah runtah. Inggih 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 ulah tong sampah ciptakeun puseur dayeuh anu bersih ciptakeun puseur dayeuh anu endah. Inggih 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 inggih. Kalayan henteu sakedik ieu tamu-tamu teh aya anu ti luar nagara. Wah, beres. Pasti atuh, Den. Ya. Sajabina ti kitu nguningakeun. Naon ja? Ieu Slamet teh memang diaturkeun ka pamilon anu mung hiji deui Bima Kendra. Ieu Slamet aya pelaturan anu kena dijalankeun. Naon ja? Jeung, naon ja? Ka hiji kekengeng nyanak pakarang. Kangkang kolewang bedog ari congkrang ka gere-gere ka keris jarum sapotong tekengeng di sana ka pakalangan. Inggih inggih. Bener teu. Kadua dina prungna oko pikiran pati tekengeng nyolok panon. Beres ya. Najong larangan. Inggih, mangga mangga. Mangga mangga ja pelaturan. Katilu tekengeng aya tuntutan di mana aya kasilakaan boh pihak peminat boh pihak Jago semplak tak-tak potong lengan beh dituna dugi ka maot teu kengeng aya tuntutan. Wah. Tapi kena bebas ku cara hukum ya. Saya marah ya, ini ya, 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 ya. Geus perjanjian ja geus perjanjian kalayan aya pelaturan anu anyar baja ja ba ayeuna mah bebas. Bebas naon bebas dibinten ieu hasil gempungan tadi wengi Slamet bebas. Bebas kumaha aja. Bujeng hingga golongan raja. Patih, satria, brahmana, sanajan budak angon, asal bisa ngelehkeun Jago Slamet bakal diangkat jadi mantu naraja. Wow.
bilih aya anu bade daftar. Saya sumping langsung we ka tengah lalu ning ieu halaman. Daftar euy. Kitu mana we? Sakitu mangga? Ayeuna? Aya hiji deui anu kedah diundingakeun. Ku baca. Margi dinten mangkukna aya kajadian ibu-ibu di hipnotis. Alah. Dugi ka gelang kongkorong dipasihkeun. Oh laras, bener. Kangge ngahindarkeun eta kajadian. Sumohon. Dihaturkeun ka ibu-ibu dina tontonan ieu ulah ngange perhiasan. Wah beres. Sakedik ageungna eta teh mancoy. Sakitu mangga? Ayeuna? Aya hiji deui anu kedah diundingakeun. Ku baca. Margi dinten mangkukna aya kajadian ibu-ibu di hipnotis. Oh. Alah. Dugi ka gelang kongkorong dipasihkeun. Oh laras, bener. Kangge ngahindarkeun eta kajadian. Sumohon. Dihaturkeun ka ibu-ibu dina tontonan ieu ulah ngange perhiasan. Wah beres. Sakedik ageungna eta teh mancing kajahatan. Ulah pamer. Hingih-hingih mangga. Sakitu rupina. Mangga dihaturkeun ka pamilon anu pamungkas. Margi dina danget ieu teu acan aya deui anu daftar. Mangga Bima Kendra diaturanna leungit. Mudah-mudahan lah poe ieu jiga na bakal kagonol ku akang ieu Bima Kendra. Saderek Bima Kendra, iya, parantos sayogi tanaga emutan. Iya geus urang hapit teh uninga kana peraturan apa teu meunang nyolok panon, teu meunang nyekek, teu meunang najong larangan, teu meunang mawa pakarang. Naon bae oge? Saya nuhun. Mana jago saemara naeuna? Rupina ulah dihaturkeun ka jago saemara. Wah, supados engga sumping ka lapangan. Oh, saya. Parantos siap paman? Siap. Supados nepangkeun heula panangan antawis jago sareng peminat. Wah. Tawis kabersihan mana? Beres. Bima Kendra Tirta Sakti. Para tersiap, siap, Paman? Siap. Siap? Siap. Are you ready? Ya. Siap. Gula lajo nepi ka ulu kawas lulut tadi lu. Di lokasi kemarin tapi euy dewek larak lirik ka itu ka dieu teh neangan juragan Gatotkaca eueuh. Ah,
Acan we. Pantas nate keuna ke barigu lalajonya euy. Ya pantas nate keur ngadar mikro. Aduh. Keur ngalamun mikro. Mang Jebot. Naon? Alah. Aya jajan nu si Util. Mang Jebot. Naon? Hebat awewe na gulis. Oh, pangna di saya marakeun geulis. Mang Jebot, hayang milu saya marah, Mang Jebot. Hah? Hayang milu saya marah. Saya marah naon? Bogo ka putri. Bogo ka putri. Heeh. Hayu sama bogo mah tong boros lain da dewek ke hayang. Ngan si gugur ka kujur, daekeun putri ka si lain. Jangan bikin malu goblok. Emangnya lu itu siapa? Hah? Nah, ini yang membawa kamu yang malu mah goblok. Orang jelek seperti kamu mau kawin kepada anak raja. Eh, bikin malu lo. Bego. Harus ngukur kakujur. Kalau jadi manusia itu harus ngukur kakujur. Paduli cuy, jadi campur aduk oge. Nu penting mah, jangan sampai teka harti. Tolong daftarkan Bang Cepo, saya mau ikut saya marah. Aduh, yeah. Aduh. Bang daftarkan. Ah, ya, bocok. Aya keneh karep pikeun ngalawan. Aya keneh. Oh, murora, aya keneh naon, aya keneh. Jadi Dahanawati samet ngimpi murora Kang. Doraka. Jempe atulanan. Doraka tinu kolot murora ing deh. Kampurannya ih, dapur elunya. Haya, jago, kuningakeun kaunggulan tetap air di jago saya marah. Hidup, sok tang deh sahanya lah. Beres, kagok. Jangan teras kerja. Satengah jam deui. Upami teu aya anu daftar, ieu saya marah bari ditutup. Oh kitu ca. Mangga paliti wetan aya? Paliti kulon? Kidul. Paliti kidul? Paliti kaler? Tah aya tah. Coba we sukarep. Saha? Coba.
Abdi yang mana daftar? Abdi. Lain si si buncir mau nikuku. Oh kan baik, sudah daftar. Antep cina di paehan lah. Karuna. Tunggan pelan. Tah. Kaku pingi teh bebas, saya marah teh saurna teh leras leras leras. Abdi pada daftar kulan. Pada daftar sumuhun. Wani. Ya ngawani-wani keun maneh we kulan. Sahan rek gelutna? Itu rerencangan abdi tetangga dekat. Saha ngaranna? Namanya budak buncir. Budak buncir wungkul, budak buncir Sutisna kapungkur mah. Nya. Nya. Bade daftar sumuhun wani nya ngawani-wani keun maneh we kulan saha nu rek gelutna itu rerencangan abdi tetangga dekat saha ngaranna namanya budak buncir wungkul budak buncir Sutisna kapungkur mah nya nya Cobi cina kadieu. Ah, hei, bawa kadieu. Bawa kadieu. Oh iya. Bukan, bukan ini. Bawa si buncir. Budak bandel, budak buncir. Sir. Ye. Eta goreng patut, pantes dah tanya juragan Gatot Kaca cepot. Oh, oh, gak gara. Montong daftar sih ya. Makan nih lo baju lo mau kedua. Oh, Gatot Kaca ini kemana ya? Tak ya tiluan boleh didaftar. Punyen. Karunya gede kahayang nama. Kena antep cara di babu kupati gak. Kayak gede hate tapi di babu kuru ieu ku jago saya marah sok cenah modar. Abe aku dewek tetega di paehan aya kitu mah kuleungeun batur ah. Kudu diceuy. Saha ngaranna? Ami budak buncir. Di mana? Di tutugan Gunung Parahu. Oh urang kampung. Heeh. Mohon. Ampun, ini tak pangna cina di paehan oge ngerakeun leu. Ngerakeun bawaan teh. Ngerakeun bawaan. Eta ku kasar ngomongna teh. Bogoh ka putri. Bogoh. Wani gelut. Sok. Tuh, ai kawanina mah gede. Ai kawanina mah bener. Tobat teuing. Heeh. Ampun. Tapi dina saya marah ieu teh cir teu meunang mawa pakarang. Siap. Siap. Teu meunang nyolok panon. Siap. Teu meunang najong larangan. Siap. Siap. Ngos. Coba. Ari ieu anu pengker. Abdi kulan saksina sawios lah. Tapi ieu teh teu kengeng aya jalmi salian ti jago di tengah lapangan. Sawias aduh bade kasih siwe ima jajap pungku nyatir naon daftar ongko paman kulan siap maka paman mana den patangan pertama iya iya nah ini teh karunya gugu we karunya isi hurui sanes panjir sia wah bonteng ngelawan kadu itu kawa benang wajah kepeng silaka kelas berat diadukin yang kelas ringan cir wani kakaulas eta kuwani eta sugan gempur sugan naon oh riuk riuk teneng pisan sia teh ya kitu teh hawa hawa awewe mah euy sana jadi
jeunan ku uka-uka ge da tetep we neuk deureug ning. Ngaranna budak punjir. Ya. Mun maneh ngelehkeun kaula dikawinkeun kana karaja. Sae, nuhun atuh. Sakitu we kulan mangga. Anu pangkar supados ka sisi lapangan wae. Sae kulan. Oh, hampura we akangnya. Ya. Dabongan kahayang si laing. Ya tenang lah. Omat ulah nyahkeun kakak di mana aya kacilakan. Moal. Da upami si kakak teh teu tuntutan naon-naon. Teu ya. Tuh, ulah lalawara. Mangga atuh wilujeng ngeukeun. Ieu. Wileuyan cir. Kuatir Kang. Samet-samet dieu meureun aing pangih. Ah, iya iya dang. Bujir. Anjir, pembulanan hebat si Bunjir. Nguningakeun mun adi teteh. Bilih para wargi teu acan uninga. Eta si Bunjir teh pun adi. Mangga tuh. Ah, oh, nomor saya geuning euy. Stiker sayang tumampara. Iya nggih. Ieu patih anu kasohor galak jago. Iya nggih. Ditampiling ku budak Bunjir ngalepek teu emut di bumi alam. Disangka teuing teh disangka teuing Bunjir. Halo pun adi pun adi pun adi pun adi halo disangka teuing Bunjir. Nuhun Bunjir maneh teh sugan teh sakti deuleu nya hebat deuleu omat putrina keur deweknya ulah tu. Aduh, Cir. Disangka teuing. Yuh, disangka teuing teh. Disangka teuing Bunjir. Halo, pun adi, pun adi. Pun adi, pun adi. Aduh. Halo, disangka teuing Cir. Nuhun Cir. Maneh teh sugan teh sakti deuleu. Nya. Hebat deuleu. Omat putrina keur deweknya. Ulah tuh. Aduh, Cir. Bisa enggak teh? Hebat, Cir. Bisa enggak teh? Aduh, banget tinggal di Persia. Paman, oh kakang, kakang. Aduh, kuma. Allah, aduh, ampun, aduh. Tersangka kumaha ya hebat Bunjir wing tereh kawin sorak kenal dia tinggal itu papangan putri di lingkung kubuta buta kubuta olah putri narek aja maling putri narek aja maling tolong aja Bunjir tulungan heula itu putri selamatkan heula
anu mana tuh? Paling. Anjir. Wow. Si Buncir dulu bisa ngegajleng meni luhur. Cing, bantuan, Mang, bantuan. Saya. Ayolah, saya. Abdi, paman. Paman. Ayo, Kakang. Nyai, tingali paman mane silakan, Nyai. Lama marah pada melanju. Bungana Bang Saing dek milu saya marah teu ditarima eueuh de carana ieu putri dipaok wae kurang ajar Bibi Mang tingali aya buta sia kurang ajar sia wayahna nyai tulungan kaula tenang ke mana putri da euy ha oh sia dulu aduh menang jodoh aing menang jodoh waduh yang nyaho dulu waduh alah amit ya bangsa wakilnya regom wakilnya kata ya pan ya wakilnya dilere sok kang kang ay batur di pangku ay hinto hamina-mina tuing siya anu menangkan saya marah temaneh buncir ya mohon aduh ampun tei eta mah bade kersa nyuhun te kersa abdi bade wangsua aduh ampun tei buncir Eneng dari rumah tangga teh kedah sakinah mawadah warohmah. Kedah bahagia ari Neng teu bogoh mah abdi mah bade wangsul deui Neng. Untung da moal maksa Neng. Ampun Gusti. Ampun teuing. Iya Dewi Dahanawati cerik ngebangingik dina lahunan budak buncir yege di antara daek jeung teu daek nanging iya budak buncir
karagragan cai soca ieu putri. Leungit tan pelbeh ilang tanpa karana jangelek. Jadi Raden Gatot. Atose, tobat. Geuning ieu teh. Sadaya-daya. Ieu teh budak buncir. Leres. Saha nu salarasna? Kaula Gatot Kaca. Tinagara Amarta. Aduh, ampun teuing. Sudah balik itu era. Agen. Era. Agen. Wayah na ini. Kawe sakali teh. Moal ngawin, lain moal ngawin, ayo nungan. Ini. Omat ulah bebeja geus beunang. Aduh, aduh, ampun Gusti. Gatel budak buncir teh, ha? Ya, halo, ampun teh. Saha, saha sia sok maukan nog teh. Saha nu dagang togel teh. Aduh, ampun teuing. Aduh, ampun Gusti. Alhamdulillah, Jang. Gening, neneangan Gatot Kaca teh sarua we jeung neneangan seuneu mamawa obor. Heeh. Neangan cai nyuk curuk leuwi. Hapunten kasadayana pamirsa, muga-muga we boh anu aya di TPI di sadayana anu aya di payuneun TV. Muga-muga sadayana paranyang Yusua arageung milik. Amin. Pakang sapara kanca nyangakeun sabrang salayan we lebet ka sabe mah henteu nyangakeun tamih lumayan lebet ka sae mah henteu etang-etang kulum sonten-sonten mih ngalamun. Amin. Ku kituna permios sanes teh sono pamitan sanes.